Bar ku ilmu kasep jaro lamun ayeuna teu dilaksanakeun iraha deui da moal mangih atuh ilmu kaos kitu. Ilmu gagah kagagahan katimbulan kasaktian lan kamantara gunaan jeung mang ogé. Kapino gawe moal tiasa. Sahabat dia antawisna jamin bakal ngalangan kana pamaksadan kaula. Dianggap satru musuh kabuyutan jeung diri kula. Edan geus moal bisa dilalayan sejenis. Bisa jadi yang asup pengaruh-pengaruhnya geus kacekok ieu geus dicuci otak ieu kada yai cobi cegah ulah ge kalolos temus nyata ka tumaritis ka Kakang Semar kuda bawarna ieu teh nimulkeun musuh-musuh anu bakal ngarubuhkeun ngaragragkeun politik pikeun anu damai cegah KDP mah lamun bisa mah adi maneh adi anyeun geura carek gelalesuk kolebukna leahkeun manahna usihkeun atina tunggalkeun rasa nu sajati ning rasana sangkan saling pika welas deui pika asih deui pika nya jeung pika pika deudeuh deui jeung dulur sadaya mundur baik bakal nyegah kasih cerit kade tong ngayakin kariputan bima mual palawur adalah raka ariang ngesohawak itu bisa jadi bahaya baik. Ah orang nyaksian ya orang dengi kusia keke peteke rek mayat Kakang Semar tapi no gawe sia diongkret-ongkret di jaman bolon digaganong di jaman bolon diongkret-ongkret di kerletik ini ha? Diasuh tiku Kakang Semar mana teh kudu gede karmasaan ah nanda diasuh gede buruhan si Semar mati bahala ke tekudu mulang tarima tuh, tegurung barang tarima kasih Semar naon gunana daripada nyebarkan penyakit COVID-19 teh Semar tadi nama itu nanti enak siap dekor buat ke rakyat kapaksa rakarya Aisyah jeneng nadi Madukara jadi pamimpin dipilih usaha aing rek nanya ka sia. Sia ngadep dina kursi kepemimpinan dipilih ku saha? Ku rakyat, ayeuna rakyat teh dipaehan ku sia. Henteu edan mah. Edan sia. Ulah. Lamun aja deh niangan ilmu, harus bener ilmu kasampurnan hirup tong nyusul anu jauh neangan anu agang gara kotek tak dili pribadi sing sajalma neangan pangeran kaluar tina dirina pribadi sasar jeung Allahna jauh jeung ka pangeranana mantola bal maulana bigore nafsi pakot dola dola lan baida sing sajalma neangan pangeran kaluar tina dirina hirupna bakal kasasar ulah tetiasa anu matak sia tong linglung ha teangan guru mursid anu geus kamil mu kamil sakan bisa nyaho ka dirina nyaho ka gustina man aropa nafsahu pakon aropa robahu nyaho ka dirina nyaho ka gustina ah nu kitu mah dimangge aya kasep tong tong tadi gugah tong dong. Hahaha. Ayah, ilmu kita mah ilmu cetek gitu. Dengi kusya, aing nepikeun pangelingan, nyumponan kewajiban pikeun ngelingan kaum matanu keur linglung poekeun. Sing sajalma di alam dunia teh nyaho ka pangeran.
Tenyau ka Rasulna dia herat ke siapa kan tetep poek lolong. Moal nyau ka Allah jeung ka Rasulna. Bisa nyaho nangke ka pangeran teh kudu nyaho ayeuna. Salamet nangke di akhirat teh salametna ayeuna. Siksa jalma nu mapae kana jalan salamet bakal salamet hirupna. Serahkan masa salamet mah keun mang ngadoa nangge robana atina pelebah atina mah mang bagianna tapi kasaksakeun perbah atina mah keun jol menang hidangan ge rasa ngadoa robana atina mah pelebah atina mah keun mang keun tong gug dong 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 uluh uluh meni roba rentangan ieu aya nuju kana jalan sawarga. Ayo nuju kana jalan ihdinas siratal mustaqim mun loba halangan. Lain ihdinas siratal mustaqim ieu mah. Jalan ka neraka. Ayo neraka teh naon Bima? Nar teh seuneu. Aye ka ati awak teh kira koreh neraka anu dina diri anjeun pribadi tong nyusun neraka nu kieu yeuh. Nar seuneu ka awak. Teangan nafsu-nafsu da wujud anjeun. Aduh kadinya wae mawana eusi Bima mah kajero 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 ngajeroan si Atta mendali susul lo disusul lo gitu gua ing para salamet siya tetiasa kaulanges dinawae tuan tos diniatan bule kaulatih pikir ngabela nagara jing bangsaan mata kaulatih ngulikela ilmu kagagahan kasaktian kemantra gunaan. Ya mudah-mudahan anu teterak di bedil teterak di bedil teterak di kadek tiangan kusia lain ilmu anu teterak di bedog tapi kira tiangan kusia sangkan manusia tengah bedog kusia tengah dek kusia salamat kami ulan tiangan ilmu anu teterak di bedil tapi tiangan ilmu kasalamatan nasangkan terjelma ulan ngabedil kaulah. Salamat. Tong digugu eta mah ilmu sesat atuh mah. Ilmu sesat. Ceuk mangke. Nu kitu mah ilmu sesat kasep. Nu penting dalam dunya heula. Kuat di dunya. Loba duit beunghar geus pinuh ku panghargaan ku kawibawaan. Ceuk mang oge. Tebatkeun hayu urang atumaritis. Edan. Sakalian dia cerita batalkan pemaksaan tetiasa gagalkan tetiasa dianggap siap musuhai sama siap keluar di negara Marta itu jadi masalah penting kaulah bisa laksana bikin nuntut ilmu mudah pangga bisa edan siap. Wow. Batalahun mamaksudan sia tetiasa kam kajenting kaulah paeh daripada kaulah kurunga gagal kini pamaksudan baheula parabut cisusu aina parabut pamanegan parabut aturan daripada kaulah kudu nyerah kajenting mati perlayan dina waktu aina edan.
ongkoh ngaku lajik tapi bet nengel bongon siarik nengel jela ilan boy lamun siarik ilan nengel moli tengel boy rasakin bima sok awas dong siar sakitu menang ilmu di jurik deh acan aing candi wirid lamun sia bener ngaku jago ipan yang lain tong ditakis bisa ha, itu bisa ha daya pancak kaki masa gelo kalah kabujuran kai wop mana ilmu jurik di tekara sarasa ajar ajar modar aduh aduh kalau artinya tetekon aduh aduh si Bima hitut dah buk celaka Asep jaro waspada permana tinggalkan aing lain ngewa tapi nyaah kalau jadi dulur insap sia aduh cila kalau nak aya aswatama ku aswatama dijebet nanti teh untung aswatama teh milu Asep jaro udah mau mahagur udah era murid dorang agoler di tempat umum jeng udah dinyan kena telanjut ada gelut karena gitu lain ulinan lain hari aduh apa nyate panenge mau ditakis sama ah cesta teh aku mau kedah kumaha katang tosanana ya lamun dilawan ku tanaga lain lawan ngadu fisik memual kuat urang lolos tina waktu ayeuna urang bebe nyokeunkeun sirang kuda-kuda kalangkang ama bakal nyiptakeun kalangkangkeun sina kaleuweung sina jauh atuh ngar urang jongjon ka tumaritis kedah kumaha carana sawias perkara ieu mah urang bereskeun we ku jalan lemes tong dilawan ku masalah-masalah nyata ya moal kuat dinasti keresah yang duman parah kayan resi kumbayana teh memang sanes jalma samane wikulin nuhung anu pinuh kuel panita jemar ku pangabik sugih ku pangarti anuar tino biasa lajung resi kumbayana nyiptakeun Arjuna mamalihan sangkan Bima kabawada tenyoka samaran tinggal pikir muda-guda kalangkang nak pikir ngabebe nyokin supaya bisa lolos pamaksudan Ki Arjuna nyata ngagunakan papat lima pancer nur cahya sesekerning waaah
Yahya sesengkan miwang sahayani ilang kumiwang Nur Cahya sesekar ningwang sahayani ilang kumiwang kumiwang lir pinang dibelah dua ingkang sakemaran ya sakemaran ya sakemaran dan reingkan samia jajar pinara jajar pinara tak iya iya cek mangge mirip ikan jeng tukang gamangnya halo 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 mana Arjuna mana yang lain Arjuna guys si Bima bakal kaba bodoh tenyok asamaran tinggal wayana Ki Arjuna palsu gupayan si Bima tang-tang si Bima ajak kaleuweung dimana nges linglung nges jauh di nagara tah di dieu bakal ngalaksanakeun nepungan si Semar Badarnaya si turunan Kiciwis si jalma kokoronyoso maratrosa si tukang nyebarkeun panyakit dan dipaehan jeng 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 maehan Semar mah menang pahala asup naik ka surga disadiakeun naik ka surga tong tong asa-asa kepil damel nyangakeun hayo wayana tugas anjeun gupayan Bima ajak kaleuweung tapi nu damel mati jalan pada lumayan awal Allah ayo panglus perlampahi pun Ki Arjuna kalayan Resi Kumbayana ari maksad daya sanes nyata bade katu maritis nepangan lurah Semarang kuda pawarun pikir ngalaksanakeun nyata persyaratan tumal nyata Semar dicacak dibagi opat kitu syaratna mutlak tetiasa diganggu gugat tuna lampah eta kacarios di Tumaritis Tegal Golong Karang Tumaritis tempat panitisan Wisnu Aisemarate sempengangken ngangken markang menyemara kendat na alam nyaksi antawis hade sarang goreng ikhajaran di alam kalayan biasa sarang astra jinga udawala nalagare nuju kayaan sifatna di pakampungan Semar kuda pawarna pagawean anu sacara biasa ngolah nyata ieu pertanian sajabana ti melak pare jeung remeuna pepelakan di sisi galeng terong kacang panjang jeung sajabana ti eta kitu kayaan Semar Badarnaya aduh ayana amui bapak benar aku anak ya
anak bapa anu gedean letih kadari ujung kalayan urang tatan-tatan ngayu urang kakota nepungan dunungan urang deleju kalayan urang sangakeun dihasil ti panesaan karesan urang geus panen kalayan urang ngabantun karitu palawija aya peuteuy aya naon sugan di kota mah kasenengna kana kitu deuleujnya lain bapak leuwih rajin jabina titani teh bapak molak cengek di sisi garang teh tumpang sari deuleujeung kacang panjang terong matak teh teu kurang kudahareun aya daek mah pepelakan jadi pepel lak-lakan kan gitu kadieu deuleujang kaul jang di ditati ayeuna Mas Iul kantun mayarna ularamat kamarole punah tinasir narasya salamet anu ngahibur salamet anu dihibur salamet panganten istri sareng pamagat selek sagede ragi budak penek digalai sapi kitu tah saur jenatna almarhum bapak dede mah eta serupan euy ning no. Parung herang liar mijah celom giriwil arian celom ngagiriwil nyanak epan rupa-rupa celom arian celom top tah laut meredaharin mangga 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 geret uang gerak raos dijamin dedeun mangga mangga tong isit-isit panjang kilung pan papatong ukur di pelong ku pan colek ukur di delek lek com lek com budak pelek namul ocok parung herang liar mijah celom giriwil arian celom ngagiriwil nyanak depan rupa-rupa dahareun mangga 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 gerot tuan gerak raos dijamin dedeun mangga mangga tong isit-isit pepancang kilu kalah dilangkung kuepan kalah dideleng kuepan kala didelek lecong lecong anon belek namul oncong tos ah cekam ah iya bapak manggil teh ngajak padami tina masalah naon pertanian merencanakan urang teh ka kota ini teh sajan urang ngalaksanakeun tugas di bapak nganterkeun hasil tatanen palawija da geuning di kota mah para menak-menak resep karena bubui sampeu
Karena betul, karena nanti orang kali tukun atau hon tante. Oh gitu ah. Apa nadi kota masuk ngayakeun ieu geuning daharan teh anu hade geuning hamburger ningan heueuh kitu teh hamburger duit ger parasea teh begitu teh hotdog geuningan heueuh eta teh nya teh kadaharan-kadaharan di luar kadang jelema geus poho matak ana panyakit-panyakit teh na teh narambahan sabab tina kadaharan baheula mah jarang anu stroke teu aya baheula mah dok. Diabetes eueuh baheula mah paling oge lamun mah teh salatri kurang dahar. Sababna naon? Sabab kadaharanana asli deuh alami. Lain ah urang hiburan ah sakedeung sok hiburan. Ya teh kieu arek ngalamar ngai hiburan hayang meriah duit boga saeutik. Ah siapa teu bisa kumaha duit teh bisa teh. Anu kitu paling kacapian. Oh kacapian ah heueuh. Sok. Bisa begitu mah. Treng teng treng treng tong treng treng trong ling trong ling treng treng treng. Nah ieu mah ke merweng. Oh eta na kenor kenor. Rumah tangga jeung manehna teng numpak dong treng dotreng geus teu kaitung lilan teng nanung dedeng treng dotreng ti bujangan jeung parawan nepi ka geus reuay anak dedeng teng dedeng treng dotreng ari jodoh nongtot pageuh salah bagus ari naon teh maka jeung jodoh nongtot pageuh ari jodoh tetep pageuh da eta lain nongtot pageuh teu kaop asup saeut sanaon teh teu kaop salah saeutik Dekaop salah saeutik asup saeutik babari pisan buncelik siapa sih harus saklagu siapa rek itu mah salah monyong salah lain dekaop asup saeutik babari buncelik lah salah sate salah harus saklagu ah tenang we ngawayang teh di bapak aja tu ayana cina padalang ngawayang tu lebih dekat jam 5 mangga cina. Dewek ti sono dulu jeng non urang dia wilujeng tepang sareng warga desa Citundun dusun Karangsari nya jang Karangsari Karang Baru Karangsari salah tadi alok tak itu ah. Ayeuna teh nuju dianjurkeun nyaeta program-program pamarentah jabina ti urang enak kenging pancentik pamarentah ngeunaan ieu musibah wabah nyaeta dina COVID-19 taya teh pamarentah neuneun ka deudeuh nunda kanyaahan matak urang kada ngagugu hiji jarak jaga jarak kadua mangge masker katilu cuci tangan jabannya tieta wayahna urang karadi gugu anjuran ti pamarentah teh kade ulah salah sangka ulah sudon sakari-kari bisakeun urang sigareng teu kabagian duit covid keun maka jeung amak jeung amak sagala da teu kabeh teu kabagian duit covid teh oh kitu ai panyai teh keur kabeh atuh kabeh nagara teh bangkrut meureun sebenarnya 100 juta anu kudu dibagina ieu mah diantarana anu terpenting weh lah misalkeun ana tukang seni 4 bulan teu nambeuh daripada ngajual beasok bere kadinya
ayil penarik nu ngagadekeun motor. Nah, eta perlu sumbang, sumbang bere. Aduh, heueuh nya anjing teh euy. Udzubillah sarhadi. Nah, kitu. Iwati dalam euy nu tenang teh. Teu guda gade. Oh, dalam mana boga cabang na loba siapa tu? ATM na loba dikirim di mana mana. Ya teh malahanan anjuran ti pamarentah teh KB jalankan PKK PKK kena jalankan. Gerasok kurang jalankan. Sok silaing Minangkana gelombang Cirebon, dewek Majalengka. Dah etak mang. Ibu-ibu wargi sadaya dianjurkeun yen murang kalih teh diurus enjing-enjing gancang diibakan buka acukna ibakan sayogikeun tah urang mah kedah ngolah tina hasil-hasil pertanian kedah dimangpaatkeun ku urang ngalah sampeu diproses ku urang sampeu teh murang kali saparantos nekeng ngibakan teras eta murang kali teh dibalur satos dibalur diparut diparut saparantos ne sampe keng marut terus eta sampe teh dibalur ku kayu putih plok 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 marah naon sengit seger saparantos ne eta bayi dibalur ku kayu putih teras eta bayi teh digoreng goreng goreng sabab lamun prosesnya tadi goreng mau jadi duit sanggisnya digoreng tah comrot jadi comro digoreng terus eta comro teh dibalur ku talak plok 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 saparantosna murang kalih kayak ngebalur ku talak tah terus di kada nyirukeun suhun saparantos suhun didagangkeun kaitu tah saparantosna didagangkeun terus eta bayi teh sina modal salah ya. Aduh anjing teh paya teh moal ka dinya euy ngarangkep gelombang hiburan deula aduh aya anak waduh bapak manggil deula amuy bapak benar aku anaknya ulah lobating sempal kapi guyon lecu urang kayaan kere prihatin kayaan ya alam anu sakit heboh naku kejadian kejadian leja angguran mahayu urang ka nagara amara tak pikeun ngabada pikeun kumat sarangna pikeun ngungkulan ieu kajadian panyakit anu tos sumebar ka mana mana kitu kayaanana deuleuh urang nyonkeun solusi ka menak ka ditu kadunungan urang sugan we kumajalan kaluarna deuleuh kamari aya bantuan ti pamarentahan geus ku bapa teu dibagikeun jeung kabeneran desa urang desa Tumaritis teh eta nuju kenging penghargaan leca. Desa unggulan recu muga-muga we yeung sing langgeng dina kasayanana saluyu antara masyarakat saluyu antara rakyat sakumna uladek naon kitu pacogregan anggur magerah hijikeun deui gulungkeun deui lesu kolobuna leahkeun manahna usihkeun atina tunggalkeun dina rasa nu sajatina ngarasa rasa rohman rasa rohim rasa ulas rasa asih rasa nyaha rasa deudeuh tah eta teh elmu jalan kasalametan nuju salamet di mana urang ngajalankeun rohman jeung rohim bakal pinuh kupit tulung hareup tukang gigir kenca jeung katuhu
eta teh jalan ka sawarga bakal dipapag ku widadari. Cek ahli agama teh mah widadari anu 40 teh bakal mapag urang. Widadari teh ke pamajikan urang di kamanakeun, Pak? Lan urangna ngahiji jeung widadari 40, lain widadari eta. Lamun cek ahli politik mah widadari teh weda teh can weda teh awewe dari teh cantik jadi awewe geulis tah weda dari teh ai numutkeun ajaran maripat mah weda dari teh widian bersinar suci moga-moga urang tepang deui urang teh tilu maha suci asal teh balik deui ka dinya. Oh gitu. Tong kawodo teh nyok kasamaran tinggal anu sebutkeun buruk teh geuningan cenah buruk tutungan Kangjeng Nabi Muhammad bohong teteh. Nah kumaha ieu bapa nyebutkeun bohong sagala? Yeuh, dengekeun ku silaing. Nganon ngaluarkeun buruk teh pikeun politik sangkan manusia ulah nyaho kana anu sabenerna ngudak kana jalan tarekat hakikat maripat. Pikiran ku silaing naon ai buruk? Cumun hareupna teh putri geulis ka tukangna kuda. Tutungangan Kangjeung Nabi cik pikir kota luyu teu Kangjeung Nabi jami anu suci tur kadadeuh Allah numpak anu lain muhrim bari jeung teu calana-calana acan ya kade lain buruk eta deuleus batak ngaji kudu dianggeuskeun teh tong syariat hungkul anggeuskeun kana tarekat anggeuskeun kana hakikat anggeuskeun kana marifat. Ai saur bapak buruk teh naon? Ai hartina buruk teh pikeun ngaburak barik hijabna ka Allah Taala. Eta tah. Buruk teh pikeun ngaburak barik hijabna ka Allah Taala. Ari eta kuda. Kuda teh kuda napas. Nyata sebutna ismudatea kaluar kajero asmana Allah disebut Allahu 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 Allah kaluar hu kajero. Oh ayo pete kuda sato lain matak getong kabole tanyo kasamaran tinggal teh kudu nyaho jeung kesina sila itu nyaan kaharti kahartos batu najan iya kajadian alam dewek kes nyaho sab dewek kes guriling jurik an nyuri setan minah meh rupa kelong newo-newo aing geus nyaho geus aya dina tangan aing kabeh ge diberesan ku aing kabeh ge lah sombong teuing ujug tepak tak kabur sagala kan bapa teh ka mana-mana mah nyaho kajadian alam sia teh Semar teh lain hiji sadeuleuh Semar lain hiji ieu mah casingna bungkusna ieu mah nu ieu mah ieu. Nah sabaraha hiji Semar teh? Jismani Semar jismanina, Semar ruhanina, Semar sultanina, Semar kudsina tuh dilapis ku opat. Waduh hebat bapak euy. Tapi kadinya menang guru ti mana teh Pak? Ti Bali da sadeuh. Apa daya imong dinya. Hebatnya patak dugi kadinya. Nya. Tadina pelebah dia manusia teh sing tepi karena tujuan hirup jadi dalang tepikeun karena tujuan hirup ulah ngudag sohorna bae ulah ngudag dunya mah cocowan kawas daki cenah ceuk penari teh mah tadi tak ceuk padalang omahe teh mah diruru datang rezeki urang teh keur nyaho kana kahirupan urang asal ti mana balik ka mana sanu bakal narima ka mananya jalan. Alah di dunya teh naon-naon apa moal naon-naon lamun di dunya na nyieun naon-naon pasti di naon-naon ai teh naon-naon mah moal di naon-naon sok naon-naon ge moal naon-naon ari teh naon-naon mah heueuh ngan sia cicing di nagara mana nagara aya naon-naon atau nagara eueuh naon-naon. Bisa wae teh bapa deui nakis nama anu nyata nuril sedeu anu matak geura teh ngan elmu nguseup ku silaing elmu mancing ning tadi ku silaing dilagukeun
Pala sapah teteh kamari patan. Pala sapah kumaha pak? Aing ngusep teh nganung harti jalma teh kudu leles jejer liat tali pinuh ku kasabaran geningan sajam can disangut kayak gitu weh gini kurnyu disangut bunga tuh rokok geus biak sabungkus karek oge di sangut ku keuyeup meuni bunga pan nya tak ieu teh palsapatna kamari patan gura urang buka hartina leles jejer liat tali teh silaik teh kudu daek salat malangkungkeun awak sadeuleuh waduh ayeuh talina naon ku kenur ke nur ayeuh daek salat masih bakal pangih jeung nur kan itu kenur heueuh nyai kenur ayeuh tak kakait ngarasa lain kakait kenur ilahi robbi kan itu balik deui ka asal ayeuh golongan kasup golongan para wali-wali Allah para nabi-nabi Allah eta teh nganu harti palsapan kalintang saya nak telejang kak maripatan teteh ngusup teh waduh ayo pati ngusup teh ngusup biasa lain mataku dagu seling papatong ayo papatong ayo papat teh opat ayo tong teh wadah kurunya ho karena wadah anu opat dina diri orang pribadi opat lapis anu tadi pangihkan kusi lain udah papat lima pancer pak bisa jadi kering sabab silaik teh tong ngajentul hungkul dina syariat taekeun kana hakikat. Jit dewek rek nanya. Lamun silaik boga budak sakola umur dina sakola kelas 2 4 taun di kelas 2 weh. Silaik amek moal tak budak. Amek tak kitu Allah ge sami Allah ge. Lamun silaik cicing dina syariat tungkul teu daek ningkatkeun kana tarekat Allah bendu sadaya. Sabab aya kewajibanana awaludini maripatullahi ta'ala awal-awal orang nyepeng agama teh kedah maripat heula uninga ka Allah ta'ala hebat bapak euy tiasa ngudag ilmu eta bisa aya maripat teh keur umum lain keur khusus lain keur para wali hungkul kabeh jalma anu mukalaf jalma anu akhir baleg hukumna wajib mudag ka maripatan awalu jibin alal ifsari maripatullahi bistikoni tong samar jeung asa-asa deuleuh nyahokna ka Allah teh ti ayeuna anu nyahong ka di akhirat ka Allah teh ayeuna kudu nyahokna teh antal mauta qoblal mautu maot samae maot maot di sajroning hirup ayeuna lain engke kasusul mah ku si laing aya ga euy moal euy beurat poek-poekeun anu matak entong udang ilmu kabatinan lalinglung deuleuh hirupna apa teh sae pa ilmu kabatinan teh dengekeun heula naon aya ilmu kanyaho aya batin hartina batin teh butun aya hartina butun teh beuteung aya hartina beuteung teh ceuk Jawa mah weteng jadi batin teh weteng poek sadeuleuh lamun udah ilmu kabatinan ilmu caang batin poek nu caang dipoekan matak jalma loba nu korupsi udah ilmu kabatinan waduh kedah kumaha saya nak batin ka ilmuan dimana batin ka ilmuan batin poek ilmu caang caang kan itu nanyaho karena jalan kasayan kamaripatan jalan anu nuju karena kasalempetan sabab lamun manusia hayang salamet ayeuna jalan nuju kana jalan salamet tak kumaha kumaha tujuan jalma mah lamun anu jelema leumpang ka kidul tujuan ka kidul ka kaler tujuan ka kaler taneng ngudag jalan salamet ya bener pak bener caang urang napa sok urang diajar jeung dewek teu ilmu tungtut dunya siar nya walah kadai sahaja wah gitu tukang kredit mah kadai jang balawirina jurik-jurik anjir setan minah-minah rupa kelong newa-newa iya ker ngacau ke negara deh jang dawuh kes kenapa dia yang nginum halapa sok sok
minumnyaan si Leng mah da ieu teh korogaringeun pak minumnyaan abdi salah sewe we. Hei Semar ulah kaget aing di nagara kacinan aduh pindah ka dieu jang pindah jali dari hati pindah ke hati alah jangan kaget bapak saya datang ke sini ulah kaget jadi amuin. Aduh ayah anak. Amuin. Bangsa naon dulu jangan makhluk anu kasih dahi. Tong kaget Bapak Semar. Asa kakara ningali ayah makhluk anu sakiaheng najan. Di mana orang mana yang naon maksud yang tujuan datang kaya pertempatan ayana buah-buah sedelejang bakal nimulakan kejadian-kejadian anu tadi piharap kudiri orang sararea kejadian anu luar biasa deh. Wah, ayam manusia ararane. Ya, bangsa naha eta. Naon jadi euy macam. Jangan gagabah. Saya akan datang mendapatkan. Tu bisa nyebut imunnya AKP ya. A saja lain-lain nyebutkan eta kudu kumaha bisa teu gampang saja naon saja kotome tapi jauh saja nah lamun susu alat ngarangsang lamun nyebutkeun kasur tempat tataranjang ai nyebutkeun awewe
kanaraan atas ranjang. Oh, nyebutkan kereta api kanaraan panjang. Oh, nyebutkan celi alat pendengar. Alat kata-kata. Nangkap syawara. Tetangga asap kasuara. Ah, salah saya teman. Tidak nyambung. Hari nyebutkan bujur pantat. Hari nyebutkan kanyut tatangga pantat atau kadal badak. Hari nyebutkan kutu hama atas kepala. Kepanggih doi tadi macam kepanggih pohon. Hai huntu alat kadaharan. Hai beteng padaharan. Hai maksud datang ke dia silaing rek naon. Hah? Akan saya serahkan kapal da atasan saya. Oh gitu ya. Kian usata gesnamar kaula jauh di yuk-yuk anggang di sejakala tim menang pancen tugas kaula di raja kaula nyata di negara awau-awau langit. Awau langit piken nyata nyokot nyawa Semar Badranaya dek dibawa ini kena perlu digantian-digantian sabar api haragaan. Aduh ayah anak yang kumaki kejadian ya. Ah senang eh panat amui buah-buah ayana panuntungan hirup dewek tejan. Ari sabab na gening totonen geus kasida kataremongna kajadian-kajadian wabah-wabah panyakit prajalela di mana-mana teucu malahanan ayeuna teh geningan aya deui anu kasebar can bisa diunggulan poh ku pamarentahan eta mahabah mancanagara ti mancanagara leuwih ka urang kajadian COVID-19 muga-muga we Allah pikeun maparinan pitulungna geucu sabab laun ditingali ku kacamata batin mah ieu teh sadayana geus sakenario Allah asal ti Allah diturunkeun ku Allah supaya manusia eling kana wiwitanana bisa nembus urang asal ti mana pikeun nembus kana jati diri gitu kaya nana delecu. Kidalang oge mawa wayang saperti teripayankeun kabeh geningan gumantung kana lalakon-lalakon anu rek diperankeunana tah ieu teh. COVID-19 teh ditinggali ku kacamata marifat mah kacamata batin. Sabab hiji kajadian manusia hirup kusorangan jeung para ahli atanapi para wali mah jalmi jeung gusti na lir ibarat wayang jeung dalang na wayang hirup ku dalang na dalang hirup ku gusti na ana sira ana ingsun jeung kacamata agama mah wahua makum aya nama kuntum kabarengan kasakumna di mana aranjeun aya Allah dinya aya di mana anjeun eling ka Allah Allah nya araya di aranjeun. Bikin dewek teu sieun teu wani teu hayang teu emuk paeh aya babagianna can waktuna paeh moal paeh najar ku panyakit moal paeh can ditangtukeun ku kagungan bener pak urang ngalakon eh kudu eleh mah ceuk dalang eleh ceuk dalang unggul unggul ceuk dalang maot maot teu kitu da manusia mah tu wayangan Allah tah ceuk kapat ceuk kacamata batin eta mah. Tapi ceuk kacamata pamarentahan itu wajib musibah gede.
Wayana mar. Bayu meniti detik ieu maneh bakal dialan nyawa dipetik mati ku dikula. Sok. Aing geus kudu motong make engke isuk jeung pageto ayeuna pisan. Geura ala ku seuleuy. Eh kapung mah ku bewat. Ewak sumat, ewak. Waspada deui karya. Cek leut na kumaha we sia teh. Wah. Montong jedog pabinihan gelo sia. Wah wah. Sot. Jurusna naon teh teh? Jurus salengger baheula mah. Mobil gede di salengger tak kitu teh jurusna teh. Wah, sia. Wes. Sato marasa, sato mati, calma waras, padang.